mandana pancang singgi ya singgi sabda uninga ya sabda niratan tanah panjang singgih sabda uning wala bakti dening asih ya dening kang asih aja ketara Sri nuning pasewakan busana busana maneka warna wisma Sri nuning pasewakan busana busana maneka warna serba kapus pitang putian nangian pazrakin sarwarukma sarwarukma renggeng manik narawata ucap kacarita salebeting pagelaran Jawi Keraton Nagara Magadha Sang Nalendra bibisik Prabu Jarasana ingkang sampun wonten ing setingil binatura talengahing dedampar denta pinalipit ing sesesandi nenggana warat naremik babut prangedan ningginana widajebat kasturi lan sinebaran sari-sari wakan jangkung gede simarga dapi wasimostaya papadana pasmolir bang barongan lupa mangadika sentak sengor Sang Nalendra watek wantos Sang Nalendra Prabu Jarasana ingkang sampun tutas dening katimulan kagagahan kasaktian lan kamandragunaan Remagan kian patih Jara Sabda lan senopati ngalaga pahlawan Jara Denta ingkang sampun tungkul kamari kelutat cimah narimang sabda hajrih ningali pamor Sang Nalendra unira kangandika kawedaling lisan mekaten pengandikanipun Sang Nalendra Prabu Jarasana kadang ingsun rai patih lan senopati adia kang anu payus dipiagul kalayan dipireus rai coba kadi kahareup riukna kang sangat sono nu taya papadana yap kadi kahareup riukna supaya ulah pahaok-haok nyaritana kadi kahareup rai Sri Paduka Gusti pupu dening ati sembaheun abdi-abdi saeusi nagri. Ya. Abdi Gusti nampi dateng pembagi kalayan nyuk semangga ngahaturakeun semua bukti ku nyuk panjenengan Sri Paduka. Ya.
pujastuti rayi tak terima tering tangan kiwa tinggal simpen puluh hati pun deing mas taka kali perkawis tina no pihak kalpatan muga agung isu cukup lumur jemar pun tenanu kateda saling maklum kaping 3 purwanipun panjenengan keresahan mali dateng repati wonten kersa kang punawa cilaranipun butuh enten mali kang tiajing-ajing siang pun dalu kejabit timbalan Sri Paduka ya syukuri tunggu dau tayi senapati rai kapayun yi Gusti atuh teu pina damel abdi Gusti nampi kana pembagi selera panjenengan mugi ditampi kalayan kabingahan nya kalayan ngahaturkeun semua baktus ku hunyuk panjenengan Sri Paduka ditarima ku Kang Rai kalayan kalihna ti eta tina naon nepi ka kalepatan muga agung sieu cukup lumur jumaraha punten anu kateda saling malum kaping 3 na aya pikir saenyang atuh purwanya yurji simabdi dina waktu ayeuna kulan Gusti lagam mana maneh nyarita di kitu-kitu lagam batu nunggal Gusti aya pikir saeuna atuh purwanya yurji simabdi dina waktu spaghetti wae ayeuna aya pikir saeunaon Paduka kieu buru dihaturanan linggih ku akang saperkara akang dek negerakeun rasa kasono di mana kadua nanti eta akang negerakeun rasa syukur ka mararaneh sararea oge ka sajumlah aparatur nagara sipil militer menteri bupati oge ka para jawatan anu liana oge ka tokoh masyarakat anu geus mikeun bala bantuan kana pahaka priyogaan negara sabab akang rumah saya jadina negara merdeka tulaluas saya telah menang akang pribadi tapi menang sararea menang cara gotong royong hirup kumuh babarengan hasil gawe nurancage rai itu sebenarnya hasil jerih payah hasil gawe nurancage hasil gotong royong ieu kaki teh Gusti bener takwa ieu dina waktu ayeuna kumaha akang minta laporan ngeunaan kaayaan negara mundur jeung majuna di negara dina sandi katinggalna kaayaan negara sepi paling towong rampok nu digawe simpe hate kaum buruhan teripuh karyawan sami sarenang para tani sugih mukti anu dagang sami sugih mah teu aya bancang pake uteu aya hal-hal anu teu pikarep ku urang sadayana syukur timala atuh dina sandi katinggalna tamu-tamu ti luar negara anu sami ngahaja nyatana ninjau ka negara urang anu balikna ka masing-masingna tempat pada ngabogaan idangan masing-masing tina pertanian tina pangwangunan utamina tina kabersihan sareng sajabina ya syukur Gusti kumaha rai atuh dina waktu ayeuna upeti-upeti ti luar negara ti raja-raja patalukan urang parantos yumping bener dawuh kaula nun Gusti syukuri atuh upami ditinggal kana kaayaan dina waktu ayeuna upami dibentenkeun sareng taun-taun anu parantos kalangkung asa aya langkung ningkatna pangwangunan utamina dina waktu ieu ya syukur sakola-sakola jalan-jalan listrik rupi-rupi katampi pisan kalayan dina waktu ayeuna timpa balikna masyarakat dititah gotong royong teu ti popolotot dititah kerja bakti teu nyalelengir dititah di pentas sumbangan pun kitu deui teu kukulutus salaladarna katinggalna dina waktu ayeuna yah nuhunyi naon atuh kakirang Sri Paduka lain dume hareupeun akang maneh nyarita kitu sanes sareng kanyataan Paduka ya syukuri nganung harti akang raja gagah dawuh nganung harti akang raja sakti kantenan nganung harti akang raja berat beunghar dawuh bro di juru bro
dipantau ngalayah di tengah imah bunsir leuit loba duit ngeunah nyanang ngeunah nyaning nyanung oge pegawai negeri mah teu meunang ya perboden pegawai negeri mah teu meunang hareupeun teu meunang soce biasa we tukangeun mangeceng terus timalan paduka ya akang dina waktu ayeuna ieu ti brasare dahar kariam nginum karirot sare karidug pake karirap naon cek saliwat maka kurang akang timalan jauh pangarsa teu aya ya teu bisa kitu rai dina waktu ayeuna asalas akang mikiran kana kajadian anu geus kaliwat dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa akang teh mangih kanjerian anu luar biasa rai uluh kanjerian naon paduka kanjerian naon paduka ditampi ku istri pilih ditampi ku istri masyawios abdi gaduh pelet 7 telebung lain soal ku awewe perkawis naon memang akang hirup teraja berat beunghar para ratu mika yungyun para menak mika serap kolotnya sabudak era dengan mika deudeuh rayi tapi ana mikiran kanyerian sumuhun kanyerian naon sategasna akang teh menang beja cenah di negara Amarta Prabu Yudhistira teh bakal ngayakeun pesta hajat surya ari maksud jeung tujuanna eta pesta hajat surya pikeun ngahijikeun raja-raja di satatar madya desa di sabelah dunya sebenarnya maksud jeung tujuan nama Yudhistira teh hayang jadi ratu mulku ratu anu ngaratuan ratu raja anu ngarajaan raja Narpati nu ngarpatian Narpati di sabelah dunya di satatar madya desa satanah pratipi tau sakedeung di waktuna raja-raja tereh dararatang ka Amarta diondang ku Pandawa tapi nah atuh ka kaula bujeng hingga aya basa surat undangan geueuh ampun nyeri hate akang nyeri asa teu diaku asa dianggap remeh asa dianggap sepele ku Pandawa wah ieu akang ngabogaan tekad nyatana hayang ngancurkeun jeung hayang ngabatalkeun maksud jeung tujuanna Pandawa nyatana pesta hajat surya atuh ku kituna dina waktu ayeuna akang minta supaya persetujuan ti bararane urang hancurkeun wae eta nagara Amarta kitu sabenerna rai satuju lamun negara Amarta urang hancurkeun urang batalkeun pesta Pandawa tos si kurang ajar satuju mana teman teh bicara menang-menang Gusti Petengatin nira Petengatin nira solena salin pawarsa sawi inna pawarsa ya sakedapan betena wangsul marganipun peteng penggalih ieu patih lan senopati unira kangandika kawedaling lisan mekaten pangandikanipun waduh leres pisan upami ditinggal kana kaayaan asa nyeri upami teu diaku teh ku Pandawa bujing hingga aya basa surat oge henteu atuh bade kumaha dina waktu saena ya satuju lamun maneh lamun ieu nagara Amarta urang hancurkeun ae nagara Amarta dihancurkeun ya
satu zaman Dina Sandi upami bade dihancurkeun menegara Amarta ieu teh abot pisan. Abot pisan. Abotna naon? Naon beratna minta supaya carita naik. Kasieun maneh naon? Margi ka panaina teh Pandawa teh parantos akrab sareng raja-raja di satatar madya desa. Nah dikintena urang moal hancur ieu negara diserang ku raja-raja. Leuwih hade urang jerang ka Amarta. Mumpung pesta rasa jadi Gusti tapi paralun malu manu kasuhun hapunten anu diteda nya uning galih nu dipamrih ieu mah punten pisan teh ku ayana sanes istilahna nog mapatahan ka hayam nitah ngojay kamari nanging ieu mah pandangan ditampi nuhun teu nyangakeun bobot pangayon timang traju abot enteng aya di salira panjenengan kaula nun manawi bahan katampi naon sumuhun upami teh mah ayeuna urang darwe ngayakeun serangan ka itu pangemut abdi Gusti sumuhun ai nafsu mandanya kitu gunung ge pan palai ngalegleg cek si eta cek nafsu nya tah upami urang dar teh ngayakeun serangan ka itu pan urang teh kedah ngabiaya pan loba sumuhun alat-alat perang bilih kirang lengkap nah teu langkung sae urang sasadiaan heula wae Gusti cukup harta kakayaan jeung heuya alat-alat perang geus loba naon ka kurang akang raja berat beunghar akang raja sakti daw dina sandi kumaha ieu efek sampinganna tina perang Gusti duh awatos upami ninggalkeun akibatna mah anu perang teh anu menang jadi ruhak anu eleh jadi lebu teu aya untungna ayeuna pan akibatna abdi we ari nguping berita sareng ningal berita rajeunna abdi mah sok ngupingkeun berita sareng ningal berita tina DPRI ya sumuhun eta we Gusti ningal anu alut-alutan jelema masyarakat anu katalang sara neangan tempat anu aman rek ngungsi nu ngagotong akina nu ngagotong ninina nu ngais orok bari jeung kalaparan hawatos teh dina sandi kumaha teh langkung sae upami urang diayakeun utusan ti dieu ka Amarta nyuhunkeun syarat uleman kitu hap sigrep purna dewa hap sigrep purna dewa daerah ingkang nafsu kagila-gila ingkang samyang ngalaga lawan bangsa Gusti punten cek abdi ge tadi ya kumeok meme dipasok miyuni kayam kabiri bodas ceuli jurig munila mokot di ciduhan paingan sekolot ulah init-initan larangan bulannya cewek ieu bakal mangikan nyerian teuing ngalengkahan Bang Barung meureun kurang ajar bangsa tesudi abrig-abrigan teh suka aprak-aprakan aing di papatahan gunung kitu aing raja sakti aing raja gagah pasat uluh aing kudu datang ka Pandawa beta surat undangan ka mana harga diri aing aing raja aing sakti ya tuh itu kuping gajah di talapung bangsa asbak dibaledogeun kana kaca nako aduh tesuli aing kudu kitu hirup bangsat sakira-kira teu sanggup jadi senopati eureun dipesak ku aing tina gawe jahat uluh
ditonyok betung untung sok minang push up nya push up udang Jawa jadi rada tuas betung naon push naon teh push up paling udang Jawa tuh naon jungklit jung kedang anu kitu mah atuh enek-enek kancang huang balik Bandung Paseban parakan munjang mujang soang bangsat ih paduka sanes teh sangem abdi pikeun ngancurkeun panawanya ari maksad kitu mamangah teh teuing nangi imah tadi ge pandangan ditampi nuhun teu sawios kitu bawiraos abdi Gusti mana sanggup pikeun ngancurkeun panawa aing nanya teh kitu sanggup apa teu nya sangem abdi Gusti pikeun ngancurkeun atanapi ngayakeun serangan ka negara Marta abdi Gusti sangem pikeun ngancurkeun panawa bener timbalan syukur lamun kitu mun kita tadi meureun lamun kitu mah aya tanggung jawabna maneh timbalan nanging ieu teh kumaha carana kumaha sun perang teh urang serang wae langsung kampung-kampung na urang durukan masyarakatna podaran kitu kayanana rai